Atek. Heuy. Ari binatang anu daharna jukut naon? Domba. Eh, pinter. Pamajikan resepeun? Resepeun. Kumaha teh? Koclak. Lain ari binatang anu daharna. Resepeun teh? Resepeun. Kumaha teh? Koclak. Lain ari binatang anu daharna wortel naon? Domba. Manya domba wae. Domba uci ge kabul. Domba mah jukut atuh mah atek. Jukut, bener. Ari binatang anu daharna daging naon? Daging ayam. Kelinci. Siapa parah? Meri. Banyak binatang anu daharna daging, kelinci, daging, ayam. Harimau, macan tutul, Nah, singa Depok, kuda lumping. Banyak ya singa Depok segala goblok. Ya, ya goblok. Banyak singa Depok bisa ngahakan daging. Ya bisa ada kuda tuh goblok. Singa mah singa lain kuda goblok. Jadi kalau ge singa kuda apa? Apa? Jadi kalau singa domba. Apa? Sami sareng mah atek. Ya, jadi kalau mah lo loba ting dari ieu tumira. Ma atek oge siga kuda. Goblok. Ngompol di mana wae di tengah jalan. Ari siling teh boga ka era. Era ge jelema goblok. Ari siga teh marmot. Marmot da beuki da kuda goblok aing teh sia teh. Oh. Ari daharna naon mah atek? Bala-bala punya. Bala-bala wae ya. Bala-bala kuwi ge. Oh. Oh. Sadayana we borok mah atek. Borok aing. Ari ti kotok beuki beuki teh. Beuki kuda kuda leutik. Pantesan beuraong. Beuraong benar. Dah kacamata jeung hulu gede kacamata. Kacamata aja juga sia. Ari huntu erek di behel moal. Moal benar. Cicak ijoheun. Oh, dicor atuh atek. Dicor benar. Ari beungeut mah atek dipoles mah. Moal. Oh, moal naha? Asupan tumila. Tak ieu benar. Nya.